Ieu mah pertanyaan naon? Abah Haji Uci yang saya hormati, mudah-mudahan selalu dalam keadaan sehat walafiat, selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya ada pertanyaan, Abah. Saya sekarang masih menjabat sebagai anggota DPR. Saya sangat setuju dengan pendapat Abah Haji untuk menegakkan syariah Islam dan hukum dan undang-undang di Indonesia yang berdasarkan Al-Quranul Karim. Tetapi kalau hanya saya yang memperjuangkan hukum tersebut, tentunya mustahil akan menang. Sekarang bagaimana menurut Abah Uci tentang sikap saya ke depannya? Eureun atuh. DPR. Itu bisa. Kedua, kalaupun saya harus keluar dari keanggotaan DPR, nanti tentunya akan mengurangi suara yang memperjuangkan Islam. Bohong. Sebab menurut saya, kalau kita umat Islam hanya sebagai penonton dan tidak ikut dalam politik praktis, maka aspirasi umat ke Islam akan sangat berkurang. Bagaimana tanggapan Abah mengenai hal ini? Gampang kos itu ye. Namun memang benar-benar panggilan kepada Yudi dari Kosambi Cibadak, segera pulang sama ibunya, disuruh segera pulang sama ibunya, ada panggilan kerja. Ye. Soal mengenai DPR, urang tetap kudu milu di negara urang, kudu milu lantaran mun urang teu milu euweuh nu tanggung jawab. Sebuah negara teu meunang pake lalagaan, boro-boro skup nasional nu aya menteri luar jeung dalam negeri, hubungan bilateral nu jelas, cacak-cacak di ke-RT-an ge negara kudu lempang berjalan sesuai jeung aturanana. Sekup desa gitu kene, kecamatan, terus kaluhur dipimpin ku seseorang nomor satu harus. Lantaran lamun teu aya nu terjun atuh negara bakal dicokot. Sakieu ge nyana cicing di DPR Amerika terus bae. Negara urang mah geus lain genep 5 70% deh, 100% geus dikendalikeun ku Amerika. Lain 50 60 kabeh sektor mana nu henteu dikenyot ku Amerika, dikendalikeun. Kedeung deui mah agama ge aya batasan-batasan, sekedar teori, mudah-mudahan ulah jadi. Iyalah di Indonesia akibat naon? Akibat henteu mempergunakeun Al-Qur'an, henteu mempergunakeun hukum Islam. Kudu terjun hiji, siap apa henteu otakna jang ngelola hukum-hukum di DPR, datang ke mana pendidikan formal jeung non formalna. Mun deuk siap hadis Qur'anna kudu bener-bener menguasai. Geus nu deuk darariuk di DPR kudu siap atuh segala rupana, ulah asal-asalan tukang mabok calon DPR. Deuk kumaha beresna atuh ka ditu. Hiji niatan nu bener, nomor kedua siapkeun atuh modalna jeung ngelola hukum nu bakal dilaksanakeun di Indonesia. Lantaran di Indonesia mah hukumna jelas adalah lain hukum Al-Quran, menang karuhun urang baheula urang teh nyieun negara demokrasi. Tarolah keun bae, nu penting ngalaksanakeun nu bener. Di jero demokrasina, undang-undangna atuh sing bener. Ngan moal bener-bener demokrasi mah lantaran aya HAM. Hak asasi manusia teh adalah jang hukum-hukum naon bae nu mutuskeun adalah HAM. Atau moal beres-beres jaha buatan manusia, kudu ge nu mutuskeun hukum mah nu boga dunia, Allah Subhanahu wa Ta'ala, Al-Quran. Lantaran geus kadalon demokrasi, sing bener bae atuh, ulah sing jelegur kuari kadengena. Di luhur tepi ka handap korupsi terus bae, gencetan-gencetan, desekan-desekan di Amerika terus bae, mani luar biasa. Padahal di Indonesia pala linter luar biasa, ngan teu aya niatan untuk membangun bangsa jeung negara. Sanajan demokrasi, lamun urang niat kamaslahatan mapan manutun birroiyah. Nah, kamaslahatanana ieu kumaha rakyat keun bae, negara nama lalaunan heulana. Ieu mah euweuh nu niat deuk ngabebener, euweuh nu niat ngabebener. Kuari pilkada geus dihitung bae, ke Pasar Kemis sabaraha miliar, Kasepatan sabaraha miliar, ka Cikupa sabaraha miliar, ka Balaraja jeung Cisoka mah rada gede sebab nong nyong nyong lah rada loba. Eta pan dihitung tah. Nah, cek we jadi atuh pan nya kalkulasi untung rugi. Jadi berarti lain prinsip politik nu dilaksanakan, tapi prinsip dagang, perekonomian, untung rugi moal ecreg aja di. Nah, tinggal orang niatan, tinggal niatan hayang, tinggal hayang, tapi makin hari makin bokbrok, makin hari makin bokbrok. Ngan ngomong doang, mun teu terjun teu beres. Ngan ngomong doang, buktina terjun leuwih teu beres, leuwih teu beres. Ah, berarti kan ieu niatan. Nah, tinggal dek nyalametkeun agama sorangan apa dek nyalametkeun umat bari bokbrok terus, eta mah terserah Bapak sebagai DPR. Lantaran mun teu terjun ya acak-acakan cenah bangsa. Lamun bangsa acak-acakan, Bapak milu acak-acakan, mending ngabeberes sorangan heula apa maling milu acak-acakan? Ulah dijawab ku rakyat, kunyana bae antepkeun lana kena sebeuheun. Tinggal kos kitu bae, apakah ieu deuk ka neraka apa deuk ka sorga? Bisa henteu ieu urang ngabeberes babarengan? Teu bisa atuh salametkeun diri sorangan. Sakitu bae geus, ulah hese-hese cenah acak-acakan kabehan. Oh, masalah ke ujung-ujungna mah geus lain reformasi deui, ieu mah bakalna mah revolusi. Revolusi mah tidak mau kajian kumaha ge, lantaran atuh urang memperjuangkeun demokrasina ieu setengah sapotong. Pasti rakyat nuntut. Namun geus rakyat kabehan nuntut atuh geus diguling-gulingkeun, pembunuhan dan lain sebagainya. Ngan nah, di Indonesia mah, di Indonesia beda jeung di luar negeri, lantaran kadeleuna mah kadeleuna lempangna sorangan negara, padahal teu. Di Indonesia mah teu lempang sorangan, tetep aya nu ngageugeuh, nu gaib. Dan mantak tenang bae lah, usum rusak-rusak nu gaib keur utang hitung, utang hitung hitung ke direformasikeun atawa direvolusikeun, tah kumaha nu cek nu gaib. Jadi kitu tadi Indonesia mah aya kamodelanana, sebab baheulana perjanjian Bung Karno jeung para kiai. Jangjina di mana? Di tilu gunung. Salah sahiji gunung nu dipake perjanjian di urang adalah Gunung Kencana. Nah, eta hiji deui di Jawa Tengah, hiji deui di Jawa Timur. Ta eta lah tilu gunung nu pake perjanjian. Pantainya tilu pantai nu pake perjanjian antara Bung Karno jeung para kiai. Percaya teu percaya eta si DPR jeung pemerintah sabodo kitu bae. Eta mah mun hayang nyaho geura tuturkeun coba ka ditu tuh. Ka mana tuh? Ka Sukabumi teh naon garang-garana? Pelabuhan Ratu. Tuturkeun ge ka ditu, loba dukun di dinya. Moal anggeus-anggeus caritakeun nagara urang mah lantaran ustad, kiai boro-boro jadi DPR, boro-boro jadi pemerintah. Ye, jadi lurah bae nu tadina ustad bagus, kekuatanana ngan 3 minggu. Ngan 3 minggu kekuatanana bagusna teh tah si ustad teh kadituna atuh. Atuh heuh sakumaha nu kadeuleu urang we gitu. Kos kitu bae. Buh, Masya Allah tadi Indonesia nya boro-boro dek ngabeberes Indonesia. Ieu kuari urang tekanan-tekanan ti Amerika ge. Hese dilepas ke dana. Geus mah bangsa anu gelede ya emas ya minyak dan lain sebagainya. Di nu encan ge masih didelekeun bae potensi-potensi ku Amerika. Aju anehna deui, anehna baheula Amin Rais nu sakitu gagahna, kalau saya nanti dijadikan presiden di Pipot, saya akan bertindak tegas. Kan pernah nyana jadi presiden Pipot. Teu ngomong naon ta ta. Je, perhatikan coba ku urang Amin Rais nu sakitu gagahna celek bae nyana di dinya dijieun direkturna. Ngomong naon suro antak kuari teu bisa ngomong kuku mah ge Amin Rais tuh. Atau emang dirinya menonton TV doang teu nyaho naon. Teu pernah nyaho Amin Rais jadi naon jadi naon. Mun ditelusuri deui komo nu kuari mah. Sakitu Amin Rais bangun niatana bener, tegas, tapi geninganan slek diuk di dinya. Geus dikaluhan. Oe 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 oe. Encan nu lain-lain, encan komo ieu mah ieu. Nu aya di kulon teh pabrik besi teh naon ngaran-ngaranna? Krakatau Steel. Beuh, urang mah ngan dibere taina doang. Urang ngan dibere taina doang, deuleu bule di ditu. Masya Allah, tak urang lamun ningali potensi-potensi kos kitu luar biasa. Eta keur carita naon gitu hasil bumi. Kuari mun nyaritakeun politik, heuheuh, bantakan hayang berontak urang kuari. Urang lamun kuari nyaritakeun politik mantak hayang berontak lain lalagaan. Ngan urang mah ulah kudu beberontakan heula, serahkeun heula kanu di luhur, khusus kanu keur main. Oge urang mun tayang ka bangsa nu gaib-gaib para wali-wali Allah, urang mun tayang nomor hiji nama ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Ulah disangka ieu teh sok survei ka dieu ka daerah Pasar Kemis nu gaib jurig lah. Emang kumaha hese di Indonesia. Justru Amerika ge satu sisi neken ke Indonesia, satu sisi jana aya sieun. Ka Gus Dur bae datang ka kuari, orang-orang Eropa, orang Amerika can paham. Nyana masih mempertanyakan masih ada enggak orang model Gus Dur. Cek kula aya di Pasar Kemis, buta teh sarua. Ngan bodoh. Jadi panjang lalakon mun urang nyaritakeun Indonesia kadituna beuki teu kaharti. Sebab aya jelema nu lolondokan, sanajan di ABRI, sanajan di polisi Indonesia masing hadir. Aya jelema nu lolondokan hiji mangsa nyana jadi jenderal, jam kedua mah nyana aya di polisi, eta-eta keneh aneh. Jam katilu nyana aya di istana, jam keopat nyana babarengan main koprok. Jam kelima ngadu kotok. Teu kaharti di Indonesia mah. Pokokna moal kaharti. Moal kaharti dek diberantas kumaha ge narkoba moal bisa lantaran backingna jenderal. Moal bisa maling, maling ieu teh mun diberantas tuntas babari jasa tapi geus jadi tiga segi emas, segi emas. Emas segitiga aing mah. Ji, emang kumaha gitu tanyakeun ke polisi Jababari sebenarnya mah polisi mah tuh. Babari tapi ieu teh geus jadi lingkaran kamangmang. Nyawa sia kamangmang. Moal bisa. Korupsi lamun deuk dituntaskeun jababari, maling deuk dituntaskeun atuh babari, narkoba sagedena Indonesia atuh babari. Tapi kok henteu tuntas-tuntas, dijieunlah segitiga, dijieunlah lingkaran-lingkaran. Tapi tenang wae, engke ge aya. Engke ge aya di Indonesia mah kos kitu. Emang baheula keur Bung Karno deuk muncul kanyahoan atuh jan teu. Teu kanyahoan. Gus Dur deuk muncul atuh teu kanyahoan. Ke ge kuari aya keneh ieu. Kuari keur tulag telok. Ji kuari pokona bae, kuari keur dipermasalahkeun soal KPK. KPK dimasalahkeun, sakedeung deui bakal aya nu dimasalahkeun deui menteri. Nu dimasalahkeun deui dua menteri bakalna, apa maning diteruskeun apa maning dieureunkeun, diulah ayakeun, dihapus. Ye, atuh tenang bae sih. Sakitung tungkula masih di luhur masalah geus. Ye, KPK nang nyana dimasalahkeun ku nyana. Iya tuh tenang wae, gua di KPK apa terus apa henteu. Kemudian ke bakal aya sertifikat kiai. Kiai jadi dek disertifikatkeun. Tah ieu keanehan-keanehan di Indonesia mah nya, Masya Allah. Pada hakikat nama Allahu shoniun, ulah kaget na ngadamel Allah. Eta di Denmark baheula menghina Kangjeng Nabi, di Inggris, Prancis menghina Kangjeng Nabi, di Amerika menghina Kangjeng Nabi. Hakikat nama hakikat da nek ningali ieu umat Islam datang ke mana coba girohna, datang ke mana coba kecintaan terhadap Kangjeng Nabi. Jalain anyar atau penghinaan ke Kangjeng Nabi mah dimimitian ku baheula bapak kolotna Abu Jahlin. Jadi nya mimitina bet kabelah dia nu ngaku nabi Musailamah al-Kadzab, nu manteknya ngaku nabi ge nyaci maki ka Kangjeng Nabi. Opat nu ngaku nabi nyaci maki ka Kangjeng Nabi. Kabelah dieuna di zaman Harun Ar-Rasyid terus aya keneh nu nyaci ka Kangjeng Nabi. Belah dieuna, belah dieuna, belah dieuna loba tiap kurun nu urang nyaho mah kuari pas zaman Humaini aya Salman Rushdie kahiji. Nomor kaduana eta urang Prancis, nomor ke Denmark, nomor katiluna ieu kuari. Ieu teh dek ningali saha coba ieu nu gagah zaman di tu Humaini, Humaini nu gagah nang tangan Amerika. Kuari ge Najed nu gagah teh gantung. Cak Najed gantung orang yang menghina Nabi, baik itu orang muslim maupun itu orang kafir, tidak terkecuali gantung. Saha nu wani kos kitu di dunia? Nyana. Tetap Iran. Tuh baheula nu mantak eta dibunuh Saddam Hussein kunaon? Lantaran nyana mendek berdiri sendiri anti Amerika. Anti Amerika. Tah, iya iya. Gitu Kadafi nu mantak dibunuh kunaon? Anti Amerikana tinggi. Kuari Iran anti Amerika. Siap. Dek di beakeun ku Amerika ngan nyana leuwih gagah tibatan Amerika. Geus boga rudalna nu luar biasa. Boga rudal nu ngaranna tilu, hiji Husain, dua Hasan, tilu Ali. Teu kira-kira boga rudalna. Ye, Husain kekuatanana hanya untuk di wilayah timur. Hasan kekuatanna nyebrang. Husain, Hasan Husain. Kemudian Ali ya kekuatanna ke Inggris, ke Amerika kuat. Geus dicoba, geus dicoba Amerika nyaho. Amerika siap perang dengan kami, Ali akan saya luncurkan. Hehehe, geus moal terus saya ngajina lah. Sekedar pengetahuan di dunia kerame kuat. Kurang mangan saukur di pasar ka imah, di pabrik ka imah. Paling dari TV, oh budak tuh dulu tuh goyang inul. Oh, kan sakitu doang, teu nyaho keur kumaha kuari di nagara. Masya Allah. Nah, batur mah geus nang tangan Amerika, anti Amerika, masdud. Masdud teh diembargo geus sabaraha puluh tahun. Kuari diembargo deui Iran ku Amerika seserian. Embargo deui aing ngan kuari mah embargona teu meunang ngajualan minyak. Siap aing mah. Lamun aing teu meunang ngajualan minyak, hayu tanyakeun ka Inggris coba. Siapa tante? Sedangkan 70% Inggris minyaknya ti Iran. Ayo aing mah moal geus, aing mah hirup geus aya-aya, Imam Ghazali aya di aing, para wali aya di aing, teu dahar ge aing mah sarariap. Inggris tanyakeun. Cak Inggris siap aing ge moal meuli, ngan milipit melalui RRC blon teh coba. Tuh, teu aing tanda tangan Inggris tidak akan jual beli minyak dengan Iran. Geus. Masdud, tidak boleh ada yang jual beli dengan Iran. Kunaon nyana butuh pan. Butuh nyana kaharewosan ka RRC. Beli ku sia ke ku aing dibeli. Yo, cak Iran teh sakitu doang. Heh. Prancis ngabutuhkeun minyak di Timur Tengah, Amerika ngabutuhkeun minyak di Timur Tengah. Paling gede adalah Inggris. Dek kumaha? Nu mantap keheotan Iran tenang ipas. Cenah ulah dijual beli dibom kan. Oh masalah, kami mah puasa geus biasa. Dahar teu dahar teu geus biasa sia nu kumaha aja kami pararaeh ge memperjuangkan agama sorga. Eh sia. Yeay. Wey. Aja nama ngaco bata. Gara-gara DPR tanya lah. Yajibul qisasu bil mudihati faqat. Itu jadi orang nyaritakeun Indonesia mah cangkeul. Batur geus ka mana Indonesia upak-upakan di korupsi. Ih, luar biasa ganti presiden kitu, ganti presiden kieu, ganti kitu bete eureun-eureun. Masya Allah, orang lamun ningali sejarah Bung Karno luar biasa. Dunia mengakui keistimewaan Bung Karno. Senayan bakal dijadikan PBB ku Bung Karno lantaran eleset, dijadikan gedung olahraga. Masya Allah, mendominasi Bung Karno mah tiap negara. Kedua, ya Gus Dur ulah disangka lantaran orang Indonesia mah pemerintah nete pesimis terhadap Gus Dur sehingga teu nyaho perkembangan Gus Dur datang ke mana di dunia luarna. Lamun kamari teu kaburu maot Gus Dur teh geus aya hubungan jeung Irak. Irak menyerahkan minyak terhadap Gus Dur untuk bangsa Indonesia. Silahkan bawa minyak tanpa beli. Geus disiapkan tempatna di Merauke ku Gus Dur teh 10 Merauke. Jang penampungan minyak ti Irak. Teu kudu meuli tah di mana dijual ke kumaha bae, apa bagi dua apa bagi tilu, kami dua bagian maneh sebagian Indonesia. Siap geus ditanda tangan ku Gus Dur. Allah encan menghendaki. Mantak orang Irak teh ya, orang Irak ngaharepkeun coba sahab nu bisa neruskeun. Mantak kamari kurang ka Baghdad. Atuh ka Baghdad deuk nanaon moal bejakeun. Pokona engke nyaho der bae. Aduh. Kos gitulah Gus Dur teh di luar naon gitu pengetahuan urang luar biasa. Mantak oh Amerika teh khawatir ka Gus Dur. Lain eta eta teh ieu hubunganana nu pohara jasa. Satelit geus melihat terhadap Gus Dur. Amin Rais panggil. Lengserkeun. Oh, kos gitulah kronologi soal Gus Dur. Datang ke kuari masih diharapkan orang Indonesia yang bisa berhubungan dengan Irak untuk menyimpan minyak. Siapkan bae di mamang sakaleng dua kaleng. Cek Irak teh kesel aing mah. Minyak geus teu katampung di Irak teh. Mantak apakah bisa diserang ku Amerika sajengkal bae dibikin ke Amerika? Eueuh ti ditu. Eueuh ti ditu da urang Irak kudu nyerahkeun sajengkal tanah. Sajengkal drum moal beak diboman ku Amerika. Silahkeun aing deuk nyeun deui, aing deuk meuli deui. Duit loba di aing. Geus sia teu dibalanjaan ku aing moal bisa nanaon cek nya teh. Tuh batur mah boga kakuatan teh kos kitu. Ai urang. Aduh. Keur carita tapi tetep bae sebuah negara nu urang aya di jerona tetep kudu diurus ku urang, tetep kudu dimumule ku urang. Bagus bejakeun bagusna, goreng bejakeun gorengna, Lantaran urang tetep anak baranakan, ieu teh tanggung jawab urang kabehan. Minta siapkeun kaharep jang memperbaiki Indonesia, siap make politik, siap pakai ekonomi, budaya, silahkan. Teh siap golok asah beres kebodelean pencit. Aduh, cek jana pajar mencit kebo, nyana nu kos kebo. Hese ngobrol jeung nu bodoh mah teu nyaho kinayah, teu nyaho majaz. Itu jadi kudu dijelaskeun bae kebo teh kebo bae lain. Aduh. Jadi tetep bae urang mah boga senjatana ngadua ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Penggede-penggede tetep urang doakeun mudah-mudahan dibere babalik hatena ku Gusti Allah, dibere lalempeng hatena ku Gusti Allah, sehingga bener-bener ngurusan nagara jeung rakyatna karasa kurang. Allah mah maha kawasa.